Kawung Ratu Wahyu Wibisana. Di sadesa Mandalasari jika nama ngan kawung aki nupang jugrah nate lain si sombong sanajan dibandingkeun jeung kawung bogana Ki Jumsi ge. Ari kawung Ki Jumsi nya jugrah tapi lahangna kos nu atah raru sok haseum bae. Mokaha da dina usum kieu ari kana 100 perak mah sapoena eta kawung teh bisa mere teh hese-hese lakar daek bae ngaropeana. Ku aki eta kawung dibere ngaran paringetan ka Kangjeng Dalem Wiratanuningrat. Minangka pangeling-eling ka anjeunna disebut wae Kawung Ratu. Riwayatna mah kieu eta teh. Baheula waktu aki ngorak keneh can jaman merdeka harita teh. Eta kawung jeunah keneh can diropea ari carulukna mah geus aya ngan leungeunna can nongtot. Harita aki boga deui kawung 3 nu jadi di sisi walungan Cilonggan. Nu eta mah geus lila bisa disadapna ngan teu pati matut. Saban aki rek nagenkeun nodong kana kawung nu 3 teh, aki ngareneg heula dihandapeun tangkal kawung jeunah. Da nya estu jadi angen-angen pisan sangkan eta kawung bisa mere pakasaban anu lumayan. Ku aki sok diajak nyarita kieu. He Nyi Poh Haji Jubleg Ireng, parawan Mandalasari nu ngadeg di sisi jalan liliwatan geura pintonkeun panangan salira nun mancer geutah madu tina rema salira. Teuing kalah kumindeng teuing memang geus waktuna. Leungeun eta kawung teh teu lila nongtot. Ari geus nongtot bet jadi bingung aki teh. Sok sieun salah nyigayanana. Da eta kawung teh pelak aki zaman budak. Poho deui karuh. Nyang hareup ka mana waktu aki melak eta kawung. Asa ngaler asa ngidul. Apan sok punung mun salah nyigayanana mah. Jadi nyigayanana kudu lebah tempat melakna. Upama teu kitu hamo. Lain omong bebenjon ieu teh. Nya sidik nurutkeun pangalaman aki kitu sotenan. Kulantaran poho terus nya aki teh tahajud heula. Hayang kaimpikeun deui teh kalakuan zaman aki melak kawung eta. Kaliasan bet kaparengkeun aki ngimpi jeung aki percaya pisan kana eta impian teh. Dina itungan aki melak kawung yang hareup ka beulah kaler. Jadi nyigayan kawungna oge kudu ti beulah kaler. Aya deui nu jadi pikiran harita teh. Nah ditinggurna kudu keur gumear atawa gumucrak koneng. Apan beda-beda sifat kawung teh. Aya nu kudu ditinggur waktu kembangna gumucrak cibeas, gumucrak koneng, tumereb, gumear, humeor, lumecir, humangit, malah aya nu kudu geus beukah. Tah eta aki can nyaho. Tapi nya tungtungna mah dipaparah bae. Waktu keur gumucrak koneng mimiti ditinggur. Kulantaran marawanan basa ceg kana leungeunna aki ngomong kieu. Nyi parawan Mandalasari. Montong getek montong ngepeskeun. Poe ieu teh poe pangantenan urang. Perlu cisusu jangan turunan. Ninggurna ati-ati pisan. Bakuna mah sieun katinggur heuncet careuhna. Kumaha kemun kitu kana punung deui bae. Tak tage kawung mah kos jelema kos parawan meureun kudu asak ngolokna. Sanggeus ditinggurna lita heg diayun. Jeung sanggeus katimbang waktuna si kembang teh tuluy wae dipagas, dipopok ku legoh tangkalak sabiasa. Nyeta atuh. Ari mimitina mah eta kawung teh bet mata kerudet bae. Keur lahangna saeutik teh haseum beak karep. Ku taksiran aki eta kawung keur gering. Eta we da kalah ka gegedoh nu kaluarna teh rujit. Jeung eta harita neangan kecembeng kuat kukulintiran ka ditu ka dieu oleh teu manggih. Nya kapaksa wae ku daun kanyere. Eta leungeun kawung nu geus dipagas teh heg disusut ku daun kanyere. Paya ulah loba teuing gegedohna.
minangka obat doktorna meureun ayeuna mah. Jabati eta lahangna diraru. Sok akar kawao diasupkeun kana lodongna sageus dipuput teh. Gen ditagenkeun dina leungeun kawung, nya rada saleuheung lahangna teh teu haseum teuing. Beuki lila eta kawung teh beuki pikalucueun. Lahangna teu haseum sarta beuki jugrah bae. Sapoe sapeuting 2 lodong teh aya kana 2 bonjoreun mah. Nitih salodong sabonjor. Mucekil pisan sakitu teh. Tah harita aya pamundut ti ratu di nagara teh. Punuh cakra dina hiji poe datang ka Aki. Cenah Kangjeng Dalem Wiratanu ningrat munut dipangdambalkeun gula ka unggal somahan di wewengkon Taraju jeung Salawu nu sok nyadap. Di desa Mandalasari nu kapeto teh nya Aki pisan. Tangtu juragan kubu nu nuduhkeun teh da piraku Kangjeng Dalem uningaeun ona maning. Beambe Aki teh dipulutan ku ratu geuning. Kudu nyieun gula sireum jeung gula kerenceng. Pagawean nu bangga eta teh. Tapi sakumaha banggana oge dadawuh ratu. Piraku bet dipagak, tangtu diestokeun pisan. Apan cenah guru ratu wong atua karo wajib sinembah. Tegesna ratu nu boga nagara katut uteuk tongo walang tagana piraanan munut gula sireum jeung gula kerenceng ceuk Aki teh. Malah bungah nu aya dumeh kapercaya ku menak ti dayeuh. Poho. Eta nu dipundutan gula di desa Mandalasari teh lain Aki wungkul. Duaan jeung Ki Tasrip nu boga kebon kawung pohara legana. Kawung nu jadi kaagulanana. Kumanehna dingaranan kawung Juuh. Eta meureun pedah lahangna juuh pisan, jugrah. Jigana rek dipriskeun Aki jeung Tasrip teh. Mana nu leuwih bisa nyadap jeung nu bisa nyieun gula. Atuh tangtu wae Aki nya mah sieun eleh, sieun isin ku ratu. Kabeneran kawung nu tadi teh keur purug, leungeunna kuat satilu-tilu, disadap kabehanana. Atuh Aki teh aya harepan. Lantaran lahangna geus meunang dipercaya teh. Jadi baris meunang lahang nu hade tur loba ceuk angkanan harita. Upama Aki meunang pris ti ratu, Kangjeng Dalem eta kawung teh rek dingaranan kawung ratu. Dina enggoning nyadapna harita, estu sagala elmu Aki pamere tinini Aki diketrukeun kabeh. Boh jangjawokan, boh kias tarekahna, sangkan meunang lahang loba tur alus, kabeh dijalankeun. Ieu teh awahing hayang kaanggo ku ratu bae. Waktu lahang nu ditaheur geus nyangka, pok Aki ngaharewoskeun jangjawokan. Kitu deui waktu geus rumamat, tuluy dijahit, tidinya terus diguis. Terus diguis teu dicitak lantaran apan rek nyieun gula kerenceng jeung gula sireum teh. Sajeroni ngaguis Aki teu poho mapatkeun jangjawokan karuhun. Menta sangkan gulana ka manah ku ratu. Sing bodas ngeplak gula sireumna, sing ulah tutung atahan gula kerencengna. Taksiran panada Aki teh diijabah. Eta bae hasilna ceuk Aki mah estu nyugemakeun pisan. Tuluy ditorosan di hade-hade, sangkan engke di mana aya nu ti desa karisok. Waktu Ki Punduh Cakra datang rek nyokot gula haturan Kangjeng tea, bari ngasongkeun teh teu poho Aki mapatkeun jangjawokan minangka pangjajapna. Ameh gulana dipiasih ku ratu ka manah ku menak. Lila Aki ngadagoan beja ti dayeuh. Aya kana 2 jumaahna sarta dina hiji poe Punduh Cakra datang deui. Pokna Ki Sukarma, gula kerenceng jeung gula sireum teh geus katampi ku Kangjeng Dalem. Jigana mah kapuji ku anjeunna. Ieu kuring masrakeun suratna. Bari ngadeg-deg Aki nampanan eta surat. Aksarana aksara Sunda, hegu Aki teh dibaca. Mun teu salah kieu unina teh.
Ki Sukarma dibabakan Kiara Desa Mandalasari. Ieu kula dalam Tasikmalaya Wiratanuningrat. Mere beja yen gula ti anjeun geus katampa sarta kapuji hadena. Dina ieu surat kaula mere duit lumayan pikeun dipake jimat. Kitu asana eta eusi surat teh. Nya eta surat teh dibarengan ku duit sabenggol. Bener, sabenggol teu kurang teu leuwih. Upama diitung ku harga gula mah, duit sabenggol teh wah teu kabual, rugi malah. Tapi ngingetkeun yen eta duit teh sanajan ngan pangaji sabenggol, citresna tinu jadi ratu, bunga nu aya. Sarta sakumaha dawuhanana teh yen eta duit kudu dijieun jimat, ku aki teu digasab, diteundeun di dama-dama pisan. Ti harita kabung nu tadi teh dibere ngaran Kabung Ratu. Kabeh urang Desa Mandalasari nepi ka Desa Puspahiang oge geus nyarahun yen aki menang pris kahiji malah disalabuna oge. Dina hiji peuting bet eta kabung teh kaimpikeun. Dina itungan nu kadeuleuh harita eta kabung teh bet leungeunna sarta sirahna saperti awewe pohara geulisna. Kitulah jiga burok ngan awakna lain kuda tapi kawung. Ngong eta burok kabung teh ngawih anu maksudna menta ka aki persenan ti ratu. Sanggeus ngawih anak korejat aki hudang bet make muringkak bulu punuk. Inget harita malam Jumaah kirawan cijanari leutik. Kaganggu ku mikiran impian aki teu sare deui. Nyileuk bae ceuk hate. Nya nyimas pohaci jubleg ireng teh munut persenan ti ratu geuning. Jeung akhirna sanggeus dipikir dibolak-balik gilig wae hate teh yen duit sabenggol nu ti ratu teh rek dibikeun ka Kabung Ratu da nya mana kitu oge hakna. Kacaritakeun isukna rebun-rebun keneh aki geus indit bari mawa duit benggol rek ngajalankeun niat teh. Tah harita meunang kareuwas nu pohara teh. Ti kajauhan geus katembong yen dihandapeun Kabung Ratu aya jelema. Ana dilalak-lalak geuning eta jelema teh nu rek daleka da keur ngagedek wae nuar Kabung Ratu. Nataku aki sewotna serepet nyebut bedog panjang bari ngagorowok. Weh, sia rek nuar kabung aing ha? Hayang dicacag. Jelema nu aya di handapeun kabung gancang ngalieuh. Masya Allah geuning manehna teh kita serip teh. Nya kita serip nu eleh pris teh. Tah barang manehna nu leubeungeut aki gancang manehna mabur lumpat di paparetot. Ku aki meunang sawatara pentangan mah diudag tapi teu kebat. Da ceuk ingetan karo-karo burung. Tuluy we balik deui kana kabung. Diilikan tapak kampak dina tangkal Kabung Ratu teh hadena can pati jero. Leuh diwaaskeun upama aki teu gancang-gancang kadinya kana lapur tah kabung teh. Mangkaning kabung geus ngaronjatkeun derajat aki di desa, malah julukan Kabung Ratu oge geus kawangikeun. Piraku we mun teu mentegeg upama aya nu nuar teh. Kaharti ku aki kita serip teh sirik pedah kabungna teu meunang pris. Kawung juuhna eleh ku Kabung Ratu. Ari kitu nama sarua wae meureun jeung aki. Manehna oge hayangeun ka manah ku menak, hayang ka anggo, tapi nasib hade aya di aki. Banget aki nganuhunkeun ka pangeran jeung ka para karuhun nu ngawaris jang jawokan jeung elmu ning kias tarekah teh. Estu jadi udagan aki. Jadi udagan sararea hayang jadi somahan nu hade teh. Da ngarumasakeun hirup digeugeuh ku menak. Maksud aki teh di dunya jadi taya barang kinasihan upama dipundut atawa dipikapalai kudu ngaheuyeuk nagara mah tangtu disanggakeun kalawan kabungahan. Katurug-turug aki percaya pisan yen dawuh ratu mah sok saciduh metu, sabda menak sok saucap nyata teh. Aki yakin ku kaanggona gula kerenceng jeung gula sireum tina Kabung Ratu bakal aya karasana kana kahirupan aki. Buktina eta Kabung Ratu teh
beki jugrah bae lahangna. Tah nya kacaritakeun duit benggol nu ti Kangjeng Dalam ku Aki diasupkeun kana hate Kawung Ratu. Mimitina mah rek dibehana bae kabeneran aya urut kampak teh ya. Ngan dipikir bisi aya nu manggihan. Ulantaran kitu tarekel naik kana sigai. Kira sadepa deui ti pucuk heg molongoan tangkalna. Bes benggol teh diasupkeun bari ngomong. Ieu Nyi Mas Poati jubleg irang kuring nyanggakeun kagungan. Mugi ditampi. Di harita Kawung Ratu teh dieusi benggol jimat. Aneh karasana ku Aki. Asa aya komaraan sanggeus kitu teh. Tangtu perbawa jimat ti ratu ceuk hatena. Isukna Aki meunang beja pikareuwaseun. Majah kita serip geus maot ngagantung maneh dina tangkal kawung juuh. Innalillahi ceuk hate. Manehna maot lantaran eleh pris meureun. Eleh berjuang cek basa ayeuna mah. Berjuang sangkan kaasih ku ratu. Teu ngabibisani. Cacak mun Aki eleh oge karena kawas manehna. Ngan teuing ketang ari kudu ngagantung maneh mah. Nu tangtu boga perasaan teu bisa jadi somahan nu hade mah pasti aya. Ujang, Nyai, geuning maraneh teh ngabandungan omongan Aki bangun pogot kitu. Nah rame pangalaman Aki teh. Asa teu pira pila kadar ngadongengkeun kawung. Panjang sotenan dipanjangkeun ku Aki. Itung-itung Aki mulangkeun deui paninengan ka bangsa baheula. Dari lalakon mah ponok pisan. Jigana tangtu Ujang Nyai oge boga kahayang cara Aki. Hayang jadi somahan. Rakyat merencek basa ayeuna mah nu hade nya piraku bae henteu teh. Ari lantaranana apan urang hirup teh estu kapurba kumenak. Ceuk ayeuna mah meureun ku bapa-bapa pamimpin. Tina hal ieu Aki yakin pisan yen tangtu sarua mau beda. Upama geus beda nya bengkok sembah tangtu bakal aya mamala. Nagara bakal kacrut. Werit jeung ilang dangiang lantaran somahanana geus malungkir kanu jadi ratuna. Naudzubillahi min dzalik. Kulantaran kitu waktu dina hiji poe Aki kadatangan juragan ti kacamatan. Yen juragan Bapak Camat mundut gula galeuheun. Ku Aki teh estu disanggupan pisan. Ras inget ka jaman baheula Aki mah teu ngawiji-wiji karo jadi menak teh. Teu pedah zaman baheula teu sarua jeung zaman ayeuna. Sarua bae. Menak mah menak bae. Sanajan ayeuna geus ganti ngaran oge dah hakikatna mah moal beda. Kira 2 minggu ka tukang waktu Aki neang leungeun Kawung Ratu. Manggih pangalaman nu matak ngajenghok. Nya eta deukeut tangkal kawung geus aya calecer. Beuh, cek hate. Tangtu ieu teh calecer ti desa nu rek ngalagaan jalan. Ari disidik-sidik sing horeng calecer teh ayana beh ditueun kawung. Harita Aki ngahruk lila pisan. Ret kana Kawung Ratu, ret kana calecer. Dedeh teuing Kawung Ratu. Meureun maneh teh bakal dituar da jalan rek digedean. Ceuk hate. Nya eta atuh. Ku hanyakal Kawung Ratu teh jadi nameh dina kuta pisan. Jadi kasipat ku calecer teh ya. Pohara Aki sabilna. Ras inget kana pamundut ti juragan camat. Ras inget deui kana parentah ti desa. Mangkaning Kawung Aki teh ngan tinggal Kawung Ratu wungkul. Jadi pikeun nedunan pamundut ti kacamatan Aki satadina mah ngandalkeun ti Kawung Ratu. Tapi hari tarik dituar titahan ti desa. Ari nu matak sabil kaditu kumaha kadieu kumaha. Apan desa jeung kacamatan teh sarua bae kudu diturut parentahna. Boh juragan kuwu, boh juragan camat, sarua menak nu wajib bisi nembah teh. Aya nu matak ngarugikeun Aki teh. Nyaeta upama parentah ti desa diturut, atuh meureun mun dituar kana leungit pakasaban Aki nu baku.
Tapi kumaha da eta parentah teh kudu diturut. Upama teu diturut bu, aya kudua atuh. Aki teh nyontoan kanu ngarora. Apan tadi ku aki geus dicaritakeun, yen upama kitu bengkok sembah teh eta aki teu niat bararaid teuing. Tapi aki perlu ku eta kawung. Kahiji keur pakasaban aki, kadua keur nedunan pamunut ti kacamatan teh. Keun ari pakasaban aki mah teu penting, tapi eta pamunut ti kacamatan. Ieu ujang nyai. Karasa bohongna omongan aki nu pangakhirna bieu. Majarkeun ari pakasaban aki. Nyeta atuh ujang nyai. Sabenerna aki butuh pisan ku eta kawung teh. Eta teh hirup aki ujang nyai. Upama eueuh eta kawung meureun aki beki kokoro. Jadi sarua pentingna boh pikeun nedunan pamunut ti kacamatan, boh pikeun kahirupan aki sorangan. Beki lila pamunut ti kacamatan beki mereg bareng jeung parentah ti desa sangkan kabung ratu gancang dituar. Duanana parentah ti menak, duanana kudu diturut. Ari peuting tadi bet eta kabung ratu teh kaimpikeun deui. Da nya atuh nepi ka aki mah boga anggapan yen eta kawung teh lain sakawung-kawungna estu titisan nyimas jubleg ireng nu asalna tina daging jeung geti Dewi Sri urang kayangan. Kulantaran kitu pangrumat aki terhadap eta kawung pohara nya-nyana dipusti-pusti pisan cara kajelema bae. Nya eta kawung teh peuting tadi kaimpikeun deui. Dina itungan manehna nembongan ngarupakeun hiji putri nu make pakean sing sarwa bodas. Hei ngagupayan ka aki. Ari disampeurkeun bet kadenge manehna ngawih. Pokna teh pileuleyan, pileuleyan. Kuring digupai ku langit. Pileuleyan, pileuleyan. Kuring ditundung ku bumi cenah itu. Jigana mah geus terus rasa ka manehna teh. Yen moal lila deui manehna rek dituar mata kaimpikeun kitu oge. Geus boga wirasat yen lalakonna teh tamat. Impian peuting kamari meureun minangka ibar pileuleyanana. Aki jeung manehna teh papisah. Berat puguh ge ngingetkeun geus kalilaan babarengan. Sakaduga sakasuka asa geus jeung dulu repet ku hinis bae. Ayeuna aki pohara baluweungna. Sabil nu taya papadana. Ras inget kabung ratu daek teu daek kudu dituar. Luh, mun dituar teh meureun sarua jeung maehan jelema. Jeung aki mah dosa jeung teu kaduga. Coba kumaha tinimbangan ujang jeung nyai lamun maraneh nyang hareupan prakara kieu. Ingat kana papatah guru ratu wong atua karo wajib bisa nembah. Ingat kana pangabutuh sorangan jeung ingat yen nu kudu dituar teh kabung ratu pisan. Nuku aki dianggap jelema nu boga nyawa. Ayeuna lalai geus mimiti kaluar, geus meh sareupna. Yang hareupan peuting engke pohara wegahna lantaran isuk kudu aya putusan. Isuk pagasan leungeun kawung geus waktuna dibuka, lahangna geus kerep nyak celakanana. Pamunut ti kacamatan bisa ditedunan upama kabung ratu teu kudu dituar. Rek kumaha ieu leungeun aki isukan. Nah ngecekeun kampak kana tangkalna nepi ka kawung jadi pogor atawa nageunkeun lodong kana leungeun kawung. Eta can kapikir ku aki. Tapi kumaha isuk wae. Engke peuting aki rek mikir. Kitu kira-kira obrolan Aki Sukarma ka kuring kamari teh. Nyaritana estu binarung rasa jeung dareudah hate. Pasoalan nu disanghareupanana ka cida beratna. Kuring ge teu bisa mutuskeun kudu kumaha manehna teh. Nah kudu nyadap atawa kudu nuar kawung. Tapi poe ieu pisan tadi isuk-isuk manehna geus mutuskeun sorangan. Manehna geus ngajawab persoalan pribadi. Jigana mah menang mikir sapepeuting yen kudu kitu.
Tadi isuk-isuk kuring bareng jeung urang kampung babakan Kiara ngahaja nepungan manehna ka kawung ratu. Barang datang ka handapeun kawung, meh bae taya nu kuat tangga. Kabeh ngahruk. Red kuring kana tangkal kawung, tapak ngadek tapi can pati jero. Kampakna ngagoler dina taneuh, teu jauh tina puhu sigai. Sanggeus kitu lalaunan pandeja kuring mapai sigai ka luhur. Suku Aki Sukarma geus ngagulayun. Ceuk hate. Poe ieu geus leungit hiji tukang nyadap kahot nu geus kakoncara di desa Mandalasari anu ngaran Aki Sukarma. Jeroning kitu kuring asa ngadenge nu ngawih ti lebah tangkal kawung, sorana gaib naker. Pileleyan, pileleyan, kuring digupai ku langit. Pileleyan, pileleyan, kuring ditundung ku bumi.